Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Salatullah wa salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah wa salamullah ala Yasin Habibillah. Dunia gestereh pamitan, kiamat geus ngadeketan. Ilmu gampang diteangan, ngamal kena hese pisan. Nah hape ilmu baratak, tengah obat kena watak. Kaguru kalah calutak, kakolet gewangi nyentak. Loba jalmaanmu pinter, pamikiran ate angger. Nu disebut kabalinger, kabatur song ngalilir. Agama jadi dagangan, pigen iar keuntungan. Jeung dulur anu saiman, geus loba papaseaan. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ari kabatur ngabela, tapi jeung dulur pasea. Bari mamawa agama, teboga rasa rumasa. Hayang disebut wanian, hayang tenar ku pujian. Ngadadak silih baeudan, jeung balat nu sajalan. Dunia geus beuki ngolotan, ulama geus dijauhan. Kapasang tren ngaanggangan, ngaji geus kekalakonan. Loba nu katalar Quran, hadis geus jadi palaran. Lain menang diwurukan, tapi menang pipikiran. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Baca tafsir terjemahan, baca hadis sembarangan. Mengkol dina kayakinan, asal bener cet sorangan. Ilmu loba didebatkeun, dalil loba diadukeun. Tapi akhlak dipohokeun, pikirna teu dijalankeun. Nu bener disebut
sebut salahmu ada dituduh bid'ah, make dalil na temerengah nyokotan tina terjemah. Ayu dulur gerang ngaji ka ajengan jeung kiai anu pinuh ku pangarti nu apik tur sae ati. Sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Agama ger diamalkeun, lain pikeun dipamerkeun. Akhlak kedah diterapkeun, lain sakadar ngobrolkeun. Sing karunya kanu bodoh, elingan jalma nu poho. Kudu sabar bari ridho, kana ibadah sing sono. Jangan hati nu poek, sangkan hirup terupek. Amalkan sulam taupek, sangkan hirup entek pasek. Pagehan dina akidah, sing akur jeng ahlu sunnah. Akidahna asyariah, sinaran maturidiyah. Ulama nu soleh nyontohan, najan ayah perbedaan. Marang tenasa uyunan, sangkan umat narur. Sholatullah salam.